Orang sekali dibahas runtuhan dengan acara siraman kan anu diantar isna dari kapanikeun ngecakeun Aisyah tapi Aisyah didieukeun silakan maaf dengan lepaskan tanggal waktunya tidak di ais ku mamang aya di pungkas kitu nanti bapayun hidup sing bisa numpang sorangan lajar ngarasa ngarasa asal kecak tidak raas upami orang rampung kada cai susukan sok cai ngebasihan kana muncangan upami disudakeun di mana neng gaduh karumasaan boga dosa dengan anak-anak didinya berakedakeun sing enu saya kos dari dona Allah bunga sambat kawang sona kedua Allah itu disambut ajan kainan ini asal kadang pungkas pungaras bersihkan apa yang dilarang mangga ayeuna mapak sesama sok ayeuna bapak apa yang sering apa yang apa karena kata apa buat anak muntah iki dewe takdir dulur ka ayeuna bapak mah salilana mere pituduh dina jalan kahadean tenolih kacapek ke diri sorangan kumaha hidup jadi orang kali anu jadi bahan kebanggaan bapak sok ayeuna gerak mapak sesarengan dijajah mangga ka bapak sesarengan mangga ka bapak kali itu maka nalika hari apa paling dia cari lah mama nih laras mama paling dia mama paling dia mama laras bapak putri kasih bapak dinten ini dikangkeun ka jajak ya kata bapak ridho lain tulis tes katawi selama ini di sisi lain bajak melepaskan tapi sapalina melang hariwang suksin di dalam rumah hirup jombang tapi ayeuna geus junjung kana waktu ingkang anu sampurna bapak arek kumaha kitu nu ngalepaskeun dikawin dinten enjing tanggal walar bapak can lungsur ka janten carogo mugia picarogan hidup lalaki anu sajati anu biasa naraskeun ka dina jeung kayaan tilu jadi indung jeung tilu jadi bapak mangga bapak diawinkan ku maos bismillah sareng doa ditiup lilina terus alhamdulillah parantos ditiup dikawin ayeuna hidup tos kawin pramuka lambar mama bade ngalepaskeun tanggal walarna hidup ti aalih di ais janten sepuh ku mama digendong di ais kamana-mana dicancang kamana-mana hidup dijaga sok sing hidup aya dalam ku mama hidup lawan mama hidup ariwan tapi ayeuna geus waktuna mama kudu ngalepaskeun hidup tapi geus tak sampai suatu tapi kalakungan mama ngecakeun Aisyah hidup sing bisa lempang sorangan sing jadi keluarga anu mandiri anu pandai ngesekeun kana jadi indung jadi kana jadi bapak maka dibuka sinjangna mama dibuka sinjangna alhamdulillahirabbil alamin dikawin dinten enjing tanggal alar mama sareng bapak lungsur kana janten carogo sakali deui mudah-mudahan picarogeun lalaki anu sajati lalaki anu biasa naraskeun ka dina jeung kayaan tilu jadi indung jeung tilu jadi bapak sing bisa lempang sorangan lalaki anu lain takkan jadi kolot sing jadi keluarga anu mandiri tah sadajan hidup nyuntun kapunten ka mama di dieu aya sinjang anu tujuh anu tangtosna ayo jomblo sesarengan mangga anu sudah cari nasib yang tujuh ge mangga
ikan silap tikau tidak diberada bulunya dan di bedong bersinjang raja di mana di bekas mangsa kehidupan hidup oke sama bakal berubah bersinjang saat itu gak boleh demi salamar so penggaris kedua panangan tidak mau cepat tak gambaran muka hiji emosi di dalam ayeuna ngawitan bade mukas mangsa lalagasan nomor hirop mangga tangkosna tak sanes saukur niat hiji tak ibadah disilokakeun di dalam barang muka hiji kabeh geus sing yakin kemudian anu ieu sadaya ngalakukeun sareng rintangan mugi hidup sing tiasa dina mayunana kumari di rumah tangga sanes bae kabagjaan sareng kabinet tapi oge susah jeung kapari tangkosna bakal ngarangan kamu hidup duaan rajana gambaran anu kadua mangga belajar tah ieu gambaran anu kadua untuk hartos ketika pikirkan injil hirup tos moal nyorangan deui tapi kos aya anu nyarangan eta jor kade geus dina hidup kenging rezeki ulah sama rezeki ngalira tapi rezeki sasarangan rezeki alit atanapi ageng upami orang diniat pun niat anu sae tina hati anu niat ikhlas kanggo ibadah mugia kudu surenang rezeki eta sing janten kasayan sing janten kabagjaan sareng mugia rezeki anu barokah panggambaran anu katilu ieu neng geus anu katilu ieu atos ieu ieu gambaran anu katilu eta ingatkeun dina gambaran anu kahiji eta poetu kabeh geus tidak bakal kas mangsa lalagasan ieu tantosna niat ade anu bakal nyalametkeun dunia wa akhirat dosa kedi nembe sakedap dina mayunan sakala hirup anu nembe kena maksud ketek goda sareng meroja tapi tas setia tapi nawa itu ieu niat anu katilu niatkeun hidup niat kawitan munggu hidup rumah tangga jadikan ieu rumah tangga anu kahiji sareng anu pamungkas amin ya Allah ya rabbal alamin raja ngaracepeng lambaran anu kaopat tah ieu lambaran anu kaopat dina mayunan sakala hirup rumah tangga aya opat madhab anu kudu bakal kapayunan anu ngalakonan kidul kulon wetan sareng kaler mugia kul salamina hade ngalengkah kana opat penjuru eta sadaya sing aya dina ringan omong sadaya sing dina jalan Allah anu ngarupikeun niat ibadah sadaya sing aya dina kabagjan raja lambaran kalima mangga lambaran anu kalima nyaeta rukun Islam kade bumi salat anu 5 waktu anu janten bentengna dina sagala hidup rumah tangga hidup kumaha ku bapak di sakola dititipkeun di madrasah tangkos bapak sareng mama sore pisan harta kanggo hidup kuhoyong-hoyongan hidup janten murang kali anu soleh sareng soleha anu tiasa nyandang kana jalan ka sayang anu tiasa nyandang ka surga emutkeun deui kana kain nyeri ka capek kapeuih mama jeung bapak dina urusan ka kita ti ayeuna grabentoskeun saatosna hidup nalaman dina rukun Islam anu 5 kana kabeh geus sok ditambahkeun ka hiji dugikeun kali raja amdeui gambaran anu pagana ieu sajadi ti rukun Islam oge aya rukun iman anu kana jadi pelengkapna dina benteng hirup rumah tangga kahade teu sakedi di mana mayunan sagala hirup kahirupan tantosna aya ujian anu tantosna dina ujian eta sadayana jalmi dipasihan kanggo jalan kaluarna nyaeta agama teh emutkeun deui naon anu dibakalan ku mama sanaon anu dibakalan ku bapak nyaeta babagan agama eta anu udah janten bentengna hidup dina sagala mayunan sagala hirup kahirupan lajeng dari cepet lambaran anu pamungkas tah ieu lambaran anu katujuh nyaeta tutup waktu kahirupan ngemutkeun deui yen sadaya jalma anu landang di alam dunya tangtosna bakal dipungkus ku waktu anu ngalangkungan dinten Senin, Salasa, Rebo, Kamis, Jumat, sareng Sabtu eta anu bakal kapayunan ku hidup beral anak indra yang gerang ngambah kehidupan anyar mugi hidup sing kenging kabagjaan karidoan mama sareng bapa nyerangan kanggo hidup mugi hidup sing sakinah mawaddah sareng warahmah sok ayeuna geus simpen deui geus mangga
mangga cari kapayang sehingga kos cari kapayang mama kapayang sadajan hidup sungkem cari keras lah sadajan hidup sungkem tinggal ararai mama kuliah raoskeun emotkeun biasa sereng kasayang mama gerak tetep guys ararai mama sok tetep ararai mama bisa tah berbisnis kasih sayang yang dititipkan di Allah kalau ngajagi hidup selama hidup ayo dapat tuangan memaksakan sasi lagi dikawit hidup negara dua sasi hidup hidup tidak lupakan dunia di barengan tubuh kalau barat mama hidup nangkutkan ya Allah ngalahirkan hidup dua mama hidup hidup namun sabar hari karena Yesus mama diskesanau hidup dalam kali akan menjadi hidup diskesanau hidup dalam kali akan menjadi pola kumaha seupami mama dituntut ke Allah saat terjadi pengen apapun kumaha upami mama keterimaan besar hidup saat terjadi pengen kebahagiaan neng genis kepengen mama ini dia waktu aku sakit ada emot gede hidup kantos nengkak kamu jadi indung hidup kantos nengkak kamu jadi korang eta mengalantarankan Allah bendung eta mengalantarankan kantu surga anak katutup ayeuna tidak kalau ngabuka anu surga anu salahnya kata pokokku anu salahnya itu hidup di pokokku ayeuna hidup mangga gerak kedalis hidup banyak rios gerak penuh mengampunkan kalau jadi hidup sayang dosa karena dia hidup hanya anu tanya waktu suamana nalika hidup ujung pedama anu sakit tulangi nanti ali mama begitu upami biasa milih mah ayam kanyari hidup tadi tepakan kalau jadi hidup ya Allah kawatos pun anak istri sok sirtik ya tepakan kanyari na kaarti waktu neng kebiasa bobo mama mah ngabelaan wios malengkan ke bobo oge gusti penting pun anak hoyong disehatkan sok ayeuna upami diuwihkeun deui nah neng kantos ama hoyong nepaakeun ka nyeri kapeurih capek mama ka hidup tah ieu geulis kasente Allah tanggo ngajagi hidup ya optosna kanya Allah mama sareng bapa mah teu aya wates suanganna dina ngati ngadiri ka hidup najan loba anu dirasa najan loba anu nyeri ikut-ikut tapi teu pernah kedalisan kan saukur istighfar dina hate ya Allah solehkeun pun anak ya Allah damangkeun pun anak rios abdi cantik rios abdi nyeri nu penting pun anak sing sehat sing agung milik rezekina tah geus eta kuat aya wates suasana sok ayeuna kamu membersihkan jiwa hidup kamu membersihkan raga hidup ayeuna hidup gerak putut bak hapunten anu sehat mama sareng pilihan abdi mudah-mudahan rumah tangga abdi sing aya dina keberkahan mama tuang putra hoyong nyuhunkeun dihapunten sareng hoyong nyuhunkeun didoakeun mugi mama ulah geuneuh ulah mau kasayan anu taya hingga anu dipikirkeun ti Allah anu hoyong deui kabuka di lapangan ke surga ayeuna coba kana waktu sok ayeuna gerak tetep geulis larai mama dibrakeun mastaka hidup pangkonan mama kamu sok sungkem ka mama sok sungkem mama na usapan nengak mama ina usapan ka mama hatur nuhun kasayang anu dititipkeun ti Allah ka pangajak di abdi hapunten abdi teh tiasa ulang kali mata mama abdi masuk bertiasa ngadoa mugi sadaya doa sareng kasayang mama diungkap ku Allah ampira mugi makasih panjang yuswa suara mama doakan abdi ogi abdi kunci berkalabaran ayeuna mugi asik sadaya nasib teh dina kejembaran sang ridho Allah amin ya Allah ya rabbal alamin
mangga gelis cangkat sandra mama ku hidup ditangkap mama sok mama gelis neng dan susonoan hidup tuh gelis putra mama asa cekeneh mama ngurusan ka hidup asa cekeneh mama ngalahirkeun hidup ayeuna hidup geus jaluk juk jangkung najan tadi penta hidup ku mama didoakeun najan tadi penta berhala anak Indra Ania ridho mama nyarangan kamu hidup didoakeun hidup mudah-mudahan sing jantan keluarga teh sangat bahagia dan keluarga sing jadi anak anu soleh anu jadi kebanggaan mama sareng amin ya Allah ya rabbal alamin mangga geus cangkat disun kana taar mama anu taar mama disun ditaan dara bade dipotong mama tanya putus waktu putra yang nuhun kan didoakeun pengampunan amat insyaallah paridho nyarengan lajeng gentosan neng atas cekap ayeuna taar neng ku mama bisun neng calik deui sok taar neng ku mama bisun tah tos mama ngapunten kuna sadaya dosa sareng kalapatan hidup mudah-mudahan kalampungan keng pangapunten sareng ridho ti mama karidoan Allah nyarengan kabeh hidup amin ya Allah ya rabbal alamin tos gelis mangga cangkal ayeuna diwasuh sampean mamana cari kelas dan cari bari istighfar sok dizalma buktos sumujud hidup kali jantan sepuh anu ngawasuh sampean mamana gerapen tapang masa budaya dosa serangkan jadi ibu najan ibu mah terkedah tapi neng atas nentak kalau jadi kolong etak mengalantar obat denduk mudah-mudahan tobat serang doa hidup ditampung gerawasuh sampean wujud bakti hidup anu jantan sepuh sing ikhlas mudah hidup sing kenging pangampun kaya aing rumah kaya wates wangan kaya aing rumah kaya wates wangan raoskeun tirisna cai pencetan heula eta sampean mama tah kaya abdi Allah anu dititipkeun kanggo ngajagi hidup mugia kungalangkungan hidup ngabersihan sampean mama mugia jiwa hidup atau hidup bersih tidak sadaya arageun kokotor anu ngalantaran hidup katutup nalawang pantes surga maka cekap geus ayeuna dilat monggo dilat lajeng mamana biasa handap deui mama makanya mundur sakadi sok sungkem kan sampean mama sakali mama hatur nuhun sakali deui doakeun abdi ku mama bade ngawangun tidak pernah tangga mama merawat abdi mama ngaping mugia mama sing sehat walafiat amin ya Allah ya rabbal alamin sok ayeuna gara cangkat gelis gara rangkul salira apa kita ditangkep mama mama ridho liwat sakit gelis didoakeun ku mama sakat hidup kenging kabagjaan dihampura pisan gelis dihampura pisan amin ya Allah ya rabbal alamin maka gelis cangkat ayeuna mayun kapayunan apa kapalidi emut kene jasa sareng kasayang bapak ti kawit hidup lakin ka alam dunia tah gelis neng ieu pahlawan nu pang-agung-agung jasa jeung kasayangan dina nanti ngadiri ka hidup duhulu pet nyawa teu nulis capek barang jeung peuting aya anu dirasa oge teu dirasa ku hayang boga rezeki leuwih keur ngajijengkeun hidup upami dietang esang bapak sabaraha kilau geus bisa naon hidup mulang kalima anu jadi kolot geus bisa naon hidup mulang kalima anu jadi bapak kumaha saupami bapak dituntut ku Allah sadajan hidup ini pangapunten sareng doa kumaha upami bapak dituntut ku Allah sadajan hidup ini pangapura anu jadi kolot tah dina waktu anu sakieu hidup bagja biasa kene ditepangkeun sareng dijantan sepuh kanya abdi Allah anu ngalangkungan ka bapak kanggo ngajagi ngarawat hidup anu taya wates wangan mudah-mudahan sadaya kasayang bapak gentos ku Allah
mugi sing kenging kebahagiaan sing kenging kemuliaan. Sekali deui aku hidup cukang lantaran hidup alam dunia. Pahlawan panghebat-hebat mengawamun sangali rumah tangga. Wilayah natah beranjur putih tubuh bernyawa dan oleh kaca. Ayah dirasa oge atau dirasa. Sok ayah karena bersihan karena bersihan jiwa hidup. Ayah nama hidup berayuhan ke dihapunkan kanu jantan saya. Abdi mohonkeun dihapunten, abdi rumaos seueur kalpatan ngahesekeun ti kawit lahir dugi ka ayeuna. Apa hapunten abdi, apa dina dangu ayeuna abdi nuhunkeun ti doana dede nyawangun rumah tangga sing aya dina kabajaan. Bapak, Tuhan putra hayang nuhun jadi hapunten. Tuhan putra hayang kenging kabajaan anu kaampungan pingin pangapunten tina janten Bapak. Sok jadi marah kakak berlakuan anak hidup mendapat sok sumpah. Duh apa? Hapunten aku daya kalapatan. Bermawas abdi kaapangan saukur ngesengkeun serangan bukti. Terakhir dugi kabarati. Abdi hoyong lubar tina kecap dorangka teu jadi kamu. Abdi hoyong lubar tina kecap dorangka teu jadi bapak. Piduang anu kasukur. Mugia apa? Abdi sing jantan anu anak soleh berbiasanya jadi harkat sang harta bakti jadi apa. Amin ya Allah ya Rabbal. Sekelis cenah terangku ayeuna bapakna kudu ditangkep apa. Tulis rangkul tah mudah-mudahan sing pangapun wujud arti kami jantan mama anu sakitu ya anu kudu teh barang nasihan suhutkeun ka ilasanana enjing kieu pada diwalian kudu teuing geus putra bapak hidup di hampura pisan najan teu penta ku bapak hidup didoakeun mugi hidup sing tinggi kebahagiaan sareng keberkahan doa apa nyarangan kamu hidup. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga garis cekal sok ayeuna amparkeun. Sayaptosna dari Allah. Mumantun karidina mamaksam Bapak. Mudah-mudahan wujud bakti hidup kebijakan pertama anu sakitunya aku. Tere barang kinasihan suhunkeun ka ikhlasanana. Enjing bade diwalian berbersihan sampai tuang cikang lantaran hiduplah ke alam dunia sengitnya kawangian hati anu lingkungan anu ikhlas. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga dibersihkan sampai mangga cepat bapak anak hendak deui lajeng naik mundur mangga mundur suka sampai bapak apa punten tina samudaya kalepatan rumaos ukurnya sakit ti kawin lahir dugi ka aya kitu abdi bade ngawangun di rumah tangga mudah-mudahan sing aya dina kasaya katur nuhun bapak paretos aktif ngadiri ka abdi ngajadi abdi mugi apa sing sehat wa abdi mugi apa sing ditangkalikan ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga garis cangkat rangkul salira apa kudu ditangkep bapak mangga dibahkeun guys anak jimat bapak kurang jemput hampura bapak ukur sakit tidak bisa nikahnya anak itu tapi sing yakin doa bapak nyarangan kamu hidup amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga disunat garis tahan apana disunat. Tangan nela pada dipoto, aina gentosan, cekapnya aina tahannya gua apa bisu. Tahan nela, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terus aina mangga tangkep bapakna konek cari mama sareng bapakna pacaket. Rumah tangga didoakeun ku mama sareng ku bapak. Nganitip geulis, hidup sing jadi anak anu soleh, sing bisa ngadoakeun ka indung bapak.